Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la yantiqu 'anil hawa in wa illa wahyu yuha. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mugi asom urang ka 14 dinten ayeuna. Leres 14 dintennya. 15. 15. Oh, geus 15. Poho. Mudah-mudahan sing jadi puasa nu makbul. Puasa nu ditampi ku Allah. Ruku urang, sujud urang, ibadah urang sing ditampi ku Allah. Ayat 2, man soma Ramadan imanan wahtisaban ghufiro ma taqaddama min dzambi. Yang manu puasa bulan Ramadan dibarengan ku keimanan jeung dibarengan ku mawas diri ngitung-ngitung karidoan ti Allah, maka tajama bakal dihampura dosa nu geus dipigawe. Tapi aya hiji deui, man koma Ramadan, sarua ngan beda koma jeung soma. Hiji mah man soma, nu kadua man koma Ramadan imanan wahtisaban ghufiro ma taqaddama min dzambi. Sarua sajama nu nangtung peuting dina bulan Ramadan taraweh atulah kitu nya. Salat penting dina bulan Ramadan, rek tarawehna, rek qiyamul Ramadanna, hudang kabeh salat, maka eta jama ge sarua meunang pangampura ti Allah. Dipihampura Pak. Jadi mun aya jama puasa rajin taraweh tara, eta teh make dasi teu make kolor. Ya, makana tadi datang ka dieu kuring aya kene nu tararaweh. Kuring kapaksa tarawehna sok diakhirkeun sebab naon? Sebab ku Kang Dedi diajak nguriling. Anak buat nguriling deui dan ngajak we ngajak nempungan jelema nu katalangsara we jeung anehna teh dikersakeun ku Gusti Allah tiap nang manggil jelema tarasalah ting dituntun ku Gusti we bareng kan manggil jelema teh teu salah penting di ditu tu di Karawang di Padubana di Tunggak Jati manggil awewe sarua ribu di ditu budak sarua manggil budak jebleh mimitina tapi aneh jebleh tapi terus cicing budak teh sadar ngobrol di geroan kolotna jalma ripu di Bogor memena hayo ngageroan jelema pek teh eta teh salakina maot anggota KPPS kumaha sereng 20 juta jadi lain ngadongeng ngungkul na TV nyaritakeun anggota yang KPPS yang meninggal 100 didongengkeun dijadikeun objek dongengan. Jadi Mulyadi mah teu kitu gerwak we tah dibere 20 juta keur bekal Ramadan keur bekal lebaran. Jaba dijanjian dicatet budakna kuliahna biayana sakolana timiti ayeuna SD pika kuliahna ditanggung ku anjeunna. Alhamdulillah di Tasik 10 urang langsung teteh Ramadan berkah Ramadan jadi teu loba teh ngadongeng jadi Mulyadi mah digawe we digawe. Da Islam melin pacorok-corok papanjang-panjang ayat. Ayat tadi MT kikun, kadang MT kikun ke Baroho. Karawang teboga peserta nginyum kata si KTP-na dipalsukun. Da yang jadi juara umum upamana. Sok ayah panu kitu bener da. Cenah Quran teh ngajarkan kejujuran. Urek ngarajinnya kita jalujur iya. Kini buktinya ke Baroho. Urang Jawa Barat pindah ke Papua. Ngaku urang Papua ngaji di Papua juara di Papua di adu deh tingkat nasional pek teh pabaturan ana kamari mah di pesantren di Jawa Barat da asilna mah urang Bandung hayo miluan di Papua geus lalieur wungkul pan dipikir-pikir mah bener teh jadi agama teh ulah pa ieu ulah pacorok-corok teh ayat papanjang-panjang teh ayat tapi ayat kudu ngawujud kana adab. Jadi ku sabab ayat nangalukun jadi dalil nganurupa alus-alus agama cuma di lisan tak lagi diamalkan keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Jadi iman dan takwa nanti ditulis nanti na spanduk weh numasang spanduk na imanan takwa anu tadi dang jadi mengaruhan karena kabeh kahirupan tungtungna dianggapna teh politik teh teu bisa disembunyihijikeun jeung agama bedakan politik yang agamanya henteu jelema beragama kudu berpolitik politik jelema beragama kudu beda jeung politik jelema teu beragama bade anu tadi panjajihan Haji Anan loba nyeun kahadean teu dipilih da teu mere aya jelema anyar nyeun spanduk mere 30.000 dipilih eta jelema teu gablek agama anu kitu. Kuring mah tegas ngomongna teh gablek agama katanya.
dari agama mah wa'ati dzal qurba haqobikan kan udah deket heula. Ulah siga nu tadi teh aya budak nu jauh di Jakarta sataun sakali meres 750.000 mun nyaho sadesa. Ari budak nu sapopoe mah ujang kenteng mah bocor, terekel deket makana kenteng. Menerkeun kenteng bocor ujang mah teu boga beas, saleter dibagi dua. Ujang mah teu boga minyak, sacang dosa desi dibagi dua. Ujang nyarari awak mencetan. Jadi hitung, pan mun diitung ngopan sataunan eta leuwih ti 5 jutaan. Tapi percaya kene mun ngagul-ngagul di Jakarta nu mere 750.000 sataun sakali bari balik di anteran sakali dibikeun. Ku Kang Dedi pika ditabek bae dijelaskeun mah nya teu ngarti, banyak kesaredeng wae hirup teh. Tah kuing teh tadi kieu teh sedeng bisa teh hirup teh. Rakyat jablay lolobana mah. Sob rakyat teh siga jablay, pamimpinna siga germo. Rakyat apa sok rek bena naon ke dipilih mah jablay nu kitu. Jablay mah daek ngadengkak mun geus dibere transaksi. Jablay. Sob jablay maka pamimpinna germo. Mah teh ngali germo. Pan geus nya kapilih mah teu nolol deui ka panggulah. Ngiles we eueuh. Di atas namakeun we. Begitu datang dan ke hiji waktu we datang papangi protes mana kunaon bet geus dipilih teu nolol-nolol. Kumaha jawabna? Nah, bari nagedeg surah mana geus dibalik ku aing basa serangan pajar. Pan geus dibalik surah mana mah kurang urusan mana ke teu 5 tahun ka hareup ku aing dibalik deui we butuh mah. Pan yang rakyat-rakyat nu teu berpikir manon pembangunan dijual karena duit 50.000. Na'udzubillahi min dzalik. Dasar jablay. Mudah-mudahan orang imam tong siga jablay. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lamun Indonesia mesti kene kitu berpolitikna ya teu cerita. Tah ceuli ini tadi keureut ciceuli ya ceuli. Kayak irung di mana-mana moal aya kamajuan bangsa. Jadi ulah sok mimpin, pamimpin saya ku adil. Mah eta ge teu bener. Mah mungkin boga pamimpin adil boleh tancan aleceureun. Takeran timbangan dikurangan kene. Pancak dalilna ge depati-pati urang pangulang urangan takeran jeung timbangan, maka Allah bakal nulunkeun tilu perkara ka eta jama. Hiji, lacutna pamarentah. Pamarentah nu teu adil. Dua, mahal ongkos-ongkos. Tilu, tiga kurang cai. Aya tilu. Kan gitu. Walam yang kusul mikyal mizana illa ukhidhu bisinin wa syiddatil mu'un wa juri sultan. Tepati-pati urang pangulah ngurangan tak ranjeng timbangan, maka ku Allah bakal ditimpakeun tilu perkara yang tajam. Hiji, mahal ongkos-ongkos. Dua, katilu. Kurang cai, nu katilu. Pelacutna pamarentah. Aya kan sagala rupa mahal, bener teu? Sembako mahal, bener? Beas mahal, gula mahal, minyak mahal, sembako mahal, telur mahal, kolor mahal, kolor turun naik tuh coba sagala naik. Nu kadua sanggeus kitu, katiga kurang cai, datang hujan lain jadi kamaslahatan, jadi banjir. Eueuh hujan sumur saang. Nu katilu boga pamimpin can dirasa can adil wae. Moal irage moal meunang boga pamimpin adil lamun urang teu tepos liro. Tanyalakeun wae ka luhur diajar nunjuk kana diri. Geus pantes kitu beungeut si jujun anu kalakuanana kieu meunang pamimpin nu alus. Kudu kitu aya nu diajar rakyat teh mikir. Maksudna naon? Takeran dikurangan keneh timbangan sok dikurangan keneh. Ah teuing jujun tarana keur tarana nimbang ieu kuring mah da tara jualan. Eta takeran Allah mah pan lain katian. Timbangan Allah mah kiloan, takaran Allah mah aturan Allah, Quran, timbangan Allah mah hadis. Mun urang ngajauhan kene aturan Allah, mesti kene teh ngajadikeun rasul sebagai tauladan, kan kur dongeng naungkul, tapi nauladan henteu, Quran dijauhan, maka teh abang ngurangan takaran jeung timbangan. Contoh, tohor teh jam 12, hayo salat tohor setengah tilu. Aya nu kitu di pangulah. Aya. Loba nu kitu. Eta teh jelema nu ngurangan takaran. Bukan baik Pak Jujun dalam hormat jam 2 oke bisa setengah jam 2 oke bisa kene setengah 2 bisa kene tapi uing rek nanya mulor jam 12 terus mana nyebutkan kewe jam 1 udah bisa jam 12 dari 10 Pak rek kumaha lu tadina kudu udah jam 12 dor cung do not dur ngong adan cong sholat dur cong. Ayo ngkewe ada jam 12, jam 2 ge bisa-bisa. Karena ya on time, aya in time. Ari on time mah jam 12 durcong on time. Ay in time mah setengah 2 ge bisa. Ngan pertanyaannya bisa teu anjeun? Yakin teu hirup pika setengah 2?
Kumalah mau lawar jam 12, gawe salat jam 1, jam 12 saparapat pae. Matak tong sok diengke-engke, bisi tetepi ka engke. Ari engke teh iraha, engke teh ayeuna ceuk tadi. Jadi pada di teh jadi iraha engke. Geuning ayeuna engke teh. Boleh ngomong nawe tadi, untung hirup tepi ka ayeuna mun paeh tadi mah tepi ka engke. Matak tong sok diengke engke, cageur tong sok diengke engke, bageur tong sok diengke engke. Rek nanya ka urang pangula, hayang kabutuhan ku Allah disegerakan. Butuh langsung ku Allah ditendunan hayang. Carana yang nyawa kon Cina. Iji minimal tongurangan takeran. Naon takerana salat awal waktu. Dur cong. Ulah mau salat teh diengke-engke. Karek beres lohor. Salat lohor kaburu asar. Ah, ca asar ka asar tere-tere teuing. Rasana karek salat teh sia mah salat teh setengah tilu. Ya. Ayo, jadi wengi ieu kuring bunga tinggali Kang Dedi kukurilingan tiap je tempat mangihan jelema teh salah nyokot. Teh salah nyokot, masing uing sok nuduhkeun tu nu itu lain. Nu itu lain. Kumaha kreteg hatena we? Patiap kreteg hatena dibimbing ku Allah. Kudu pangijang jama anu susah we. Da memang ku Allah na ge niatna ge anjeunna nguriling teh eueuh urusan jeung politik. Mun ngomong politik geus tiap kapilih anggota DPR RI suarana paling gede 200.000 leuwih suaranya oge. Okay. Naon urusanana geus beak? Bener? Hah? Teu make nyawer. Eta mah murni 200.000 leuwih suara terbanyak tapi teu nyawer. Lamun rek ngomong politik geus kapilih naon urusanana kikian? Da kikian teh make tiut da tuh teh. Emang teu make tiut kitu ya? Iya make tiut teh. Oke. Kaya teh mawa panggung di Purwakarta, mawa son di Purwakarta. Ya teh pan musikus yang musikus kelas teri ya teh. Oh itu teh kelas internasional itu teh Kang Iman Ule teh. Musikus tiun itu teh. Tong salah, geus payu kana tiun itu. Ibu teh Eca, yuk kabe mawa Jujun, pan apal Jujun. Nah, urusanana apa aja yang sarari we? Kuma, anjeun tiun teuing. Uyuh teu bagi duit ting. Mau didahar teu nah duit. Mau urusanana teuing mah. Teu bagi amplop komo naon amplop. Jangan mahal. Ajengan mahal. Mahal waktuna. Itu. Nyapan uing pan ieu teh duit tungkul bener teu. Lamun ngayakeun kikiaan urang dia sukumaha. Coba Kang Dedi datang ka di hayang naon hayang nepungan urang pangula. Gara-gara aya nanyeun acara pan tepung teh jeung si Akang. Yang si Abah teh nu kawin dua kali. Oh, sorana panglobana? Alhamdulillah nuhun sareng urang dieu. Jadi milih ku kasagaran bagi loba do milih Kang Dedi. Alhamdulillah tuh karek dibigat-bigat geuning ayeuna geus di hargaan ka sora anjeun teh ku Kang Dedi. Nguriling isukan, rek nguriling, pageto nguriling, kamaring. Terus saya nguriling geus 14 tahun ku kulilingan hubungan jeung politik. Baheula zaman merek jadi gubernur, calon nyalon wakil gubernur kukurilingan numitna da eta mah kukurilingan barang beret teh riya we hayang ka hayang dipilih geuning buktina eleh jadi wakil gubernurna da nyalon wakil gubernurnya eleh tapi gubernur nyalon wakilnya eleh jadi mulai itu macan eleh jadi gubernur awas catet ke urang dieu karek eleh jadi calon wakil gubernur kabe encan eleh jadi calon gubernur dan nyalon gubernur karek nyalon wakil gubernur catet ya baik-baik beda kudu paradigma ge beda kudu diomongkeun ge meh ngarti can eleh jadi calon gubernur karek eleh jadi calon wakil gubernur sugan teh mah geus eleh teh jadi calon gubernur mah ek eureun ngurilingna teh tuluy we nguriling ayeuna geus kapilih anggota DPR RI tuluy we nguriling kuring nanya Akang nanaonan ku kuring astagfirullah Pak Jujun eueuh hubungan jeung politik Pa Jujun abdi mah resep penepungan masyarakat lamun teh mah abdi kajadikeun pamimpin pan minimal abdi geus nyaho masyarakat teh ulah datang teh 5 tahun sakali mere kaos ipis sebungkul anu hayang dipilih teh pan kitu heuh kalau saya nanti wadul sakalau kalau we berandai-andai nah, makanya Jujun rela mendampingi Kang Dedi tidak kayak kumaha cek batur ngebully ke uing wah balat Dedi Mulyadi oh jaman Kang Dedi ditude nyenan patung di Purwakarta wah oh, aing pan dibully nate ajengan milu kamu serikan udah rupa-rupa ke aing aing nate tebergeming pan nuli teing dan nyaho Dedi Mulyadi sapu pewe uing meninggali sholat Dedi Mulyadi uing nyaho puasa Dedi Mulyadi uing batur mengancen uing
nempo. Lamun Dedi tara sholat ditinggalkan ku aing. Mun Dedi tara puasa sunat ditinggalkan ku aing. Lamun Dedi kawena tapa brata kieu we menekung di guha ku aing ditinggalkan. Percaya ka dukun. Kepercayaan ka dukun. Rek jadi bupati dicoba ku aing lah urang urang di mandian heula. Diajak ieu babonan nyoba haji ku aing mah. Ayo, orang mani anulah yang digalunggung. Dicobaan, nyoba. Kuma jawabnya, si galen HMI wae. Kau ingat gitu. Maknya HMI percaya kadu gitu. Ayo mantap percaya kada klinik-klinik itu katu gitu patut. Gitu, Dedi Mulyadi teh kudu nyari tama. Mun batur Dedi penyembah. Berala Dedi teh nyaho si teh. Sing deket atau nyaho. Salat syariat biasa. Opat rokaat, tilu rokaat. Opat rokaat, dua rokaat. Puasa sunat, sunat Senin Kemis, di mimiti SMP, pikainya teureun-eureun. Jujun-junnya di matara Senin Kemis. Dawing ngaleuti leuleutik, baheula Senin Kemisna, ayeuna geus badag. Geus dilateuing sareng, tapi Dedi Mulyadi di SMP, pikainya. Na'udzubillah, makana silakan Anda memfitnah, silakan. Aya laguna ge, aya laguna teh, lagu khusus ka Kang Dedi. Anu banyak orang berpikir apapun, tamu tiba-tiba mata orang mulai terbuka. Oh, pemanen cinta. Pemanen cinta. Ya laguna ge. Keun we. Bergemi ustum mastaqim istiqomah we leumpang. Keun bae jawab we ku kanyataan. Boro-boro Dedi Mulyadi jujun Junaedi Nabi Muhammad ge diciduhan beungeut. Boro-boro Dedi Mulyadi jujun Junaedi Nabi Muhammad we jama sampurna digogoreng. Komo atuh bae jama petot goreng patut cigatuna. Komo atuh Dedi Mulyadi. Nah Dedi Mulyadi matak mamawa uing teh, nu diomongkeun ku Dedi Mulyadi teh hayang dihukuman secara agama ku uing. Lain nu goreng nu salah disebenerkeun ku uing. Engke dipuji-puji nu salah masalah. Itu justru ku uing ngadampingi kudu bunga ajengan. Lamun Dedi melenceng aing nu benerkeunana. Lain digogoreng ti kajauhan, lamun tak masasar atuh nyasar ya meureun teh. Bagi justru aya uing aya Ustaz Solmed ngadampingi eta teh lain kuna supaya mun aya melenceng toel eta salah, eta oper, eta offset. Gitu. Buktina kenyataanana pan Purwakarta maju. Ayo sia titik da kabeh ge ngaku urang Karawang ge ada. Ini mana hayang air mancur da can aya di Karawang. Gitu. Bener teh. Ayeuna nyeun Tajuk jadi ketua DKM, mana teh ketua DKM Tajuk Cilodong. Pernah ulin ke Tajuk Cilodong? Tingali atuh. Tahun lalu disentuh ku Dedi Mulyadi alus, lain muji-muji harapan bukti. Kewan Sipayun aya perpustakaan terbesar di Indonesia, perpustakaan Islam di Tajuk Gede. Tuh, perpustakaan Islam di Tajuk Gede. Terbesar si Indonesia. Tingali di harapan Tajuk. Oh, bunga taman bunga ulin atuh ka ditu. Cicing we di Palula sama. Ajakan ji, ajakan cina bararenta. Baheula Cilodong teh tempat naon? Ai baheula Cilodong tempat naon? Mun geuning osok ka ditu maneh tah. Pal. Baheula mun ngomong Cilodong jelema mikirna ngeres. Salaki bebeja, mak rek ka Cilodong, naon siah? Ayeuna mah ngomong ka Cilodong rek itikaf. Tingali masjid sakieu indahna, diharepna taman bunga, ditukangna huma. Ah, indah nikmat ka cida. Saha tete ketua DKM na Dedi Mulyadi, DKM, Dedi ka masjid. Jadi ulah kade, bisa akan anu garoreng sangka yang hatena. Jadi non diikat, ay mana di kopeah naon. Emang yakin ini kopeah soleh? Orang Kristen ini kopeah. Emang yakin ini di jubah soleh? Ah centang tuh Abu Jahal kayak di jubah. Kade, lamun rek ngomong mukar itu mah pakaian di kukuhan ungkit-ungkit. Gusti Allah, pakaian mah budaya, budaya. Lamun Nabi Muhammad lahirna di Pekalongan make naon kira-kira? Batik. Make naon kira-kira? Batik. Nabi Muhammad lahir di Pekalongan upamana make batik make jubah? Batik. Make batik kabeneran di Arab budaya na make jubah, make jubah. Mun aya jelema mah hayang make jubah, ulah ngagogoreng teu make jubah. Pek alus nurutan Rasulullah secara surah jeung sirah. Pek ngan ulah sok ngagogoreng teu di jubah. Tah jalot kade kena-kena aing ngajalotan ulah ngahina tuh di mun teu dijalot. Tingali sunah Nabi tah maneh mah teu nyunah tah ulah kitu. Eta teh jelema nu kitu teh jelema nu asa aing. Fala tuzakku anfusakum wa huwa alamu bimani taqo. Tong ngarasa diri paling suci nu nyaho katakuan mana Allah. Nu hideung tarangna can karuhan salatna ditarima. Dengekeun hideung tarang. Dua aing ge tukang salat tahajud ti leuleutip kaina teh hideung. Nu sababna teh sajadahna atuh lempuk sakieu tangan.
baturan aing tara salat hideung tarana tidagor di situ ciharian keureun ojay. Ampura yang ngomong kudu rata tegas soalnya sok loba jelema gara raya siga aing pang heueuh nawe. Sangakeun ka Allah nya. Allah nu nganeulba si jujun. Bating uing nu pangalana ka surga eceu paneuri. Bisa dibalikeun ku Allah bisa eceu paneuri uing teh heula. Pokona mah kuring mah ngadoa urang sadayana jadi jama nu insyaallah diajar amal anu ikhlas keur Allah Subhanahu wa taala nu nganeulema mah manganyangakeun ka Gusti Allah. Allah kahartos Bu. Kahartos. Ya kitu geus. Tu pan Abah, si Abah tadi bunga. Ternyata si Abah curhat masalahna tenang bah. Saji saja bagi Abah jama loba masalahna nu leuwih berarti Abah. Abah mah alhamdulillah boga budak sehat saware, sehat saware ujian. Mun Abah sabar pan alhamdulillah ceuk haji sa ieu anak pan dibalik kelemahan Abah, Abah boga kaunggulan. Sok ngimah man Abah. Abah maca Qur'anna alus pan. Tapi diuji ku Allah tenang bah. Kabeh jelema ujian dibikin ka urang, ku Allah diuji kabeh jama ku perkara leutik. Wala nabluwannakum bisyai'in. Asyai'in teh perkara leutik. Allah bakal nguji ka urang ku perkara leutik-leutik. Naon perkara leutik teh? Minal khaufi kasieun, wal ju'i kalaparan, wa naqsi minal amwal kurang harta, wal anfus kurang jiwa. Aya jama nu kurang hartana, nu kurang jiwana. Wabashiris sabirin, tapi beritakanlah kabar gembira pada orang-orang yang sabar. Siapa? Alladzina idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya saja manu sabar teh, jama anu di mana dia bara musibah teh nyarita ieu kabeh ti Allah, ieu ge keur balik deui ka Gusti. Mata ku Kang Dedi tadi diajak balik nangge kudu tiba heula. Mun kabeh jama balik ka Allah salilakna, maka dibere anugerah bakal syukur, dibere musibah bakal sobar. Kusabab jelema loba nu teu balik ka Allah, dibere kanikmatan nyumput-nyumput kana kanikmatan, dibere kagorengan berkeluh kesah. Innal insana khuliqa halu'a idza masau syarru jazua wa idza masau khairu manu'a illal musallin. Padahal mah kabeh ge panitia nu miskin dibuji ku miskinna, nu beunghar diuji ku beungharna. Apakah yang miskin atau yang kaya itu bertakwa atau tidak? Cantang tuh jama benghar takwa. Bisa jadi jama nu miskin lebih takwa di hadapan Allah tiba tanu benghar. Benar? Benar.